teh marengkol kieu teh. Di imah pagar kejet gitu. Ada aing kudu ngala awi teh rada pantes sih teh lalempung. Ah, lah, gitu lah. Rada sorean ngala awi mah. Itu itu ngabuburit ya mah. Oi. Ayeuna teh puasa ka sabaraha? Asa ka genep. Ai maneh geus pernah bocor? Encan. Masa eta jeung si Maan diajakan. Ah. Ya ayeuna gaganti meh moal bocor uang ngabeberang. Uing boga mercon. Gas, ayo. Mana? Anjing. Ya heuh. Da pamere ti emak aing duitna oge. Jeung ngabeberang di nu adem. Ih. Ayo. Uang ajakan bangsa si Uha jeung si Manyap. Ayo. Ayo. Ini bangsa si kusoy si engkos ka mana duitna, maan. Duka kan aing neneangan teh tadi. Wong teangan kieu. Kesel. Eh nya loba reungit deui. Wong balik ngabeberang kieu ka itu. Eh itu. Wah, anjing udah itu masalah dia sih. Anjing warai. Anjing warai. Warai maan. Pas jam sieun haling. Kok ada yang macok sia teh. Tewak aing. Maan. Cici. Oh, ka aing keun monyet. Moal cici. Ih. Yo geus beunang yuk. Naon eta teh? Rai hejo juga nama. Tapi leutik keneh teh. Dia macok atuh. Macok nih mah lah wong ka ditu. Mau piceun we paehan. Ulah jeung ngahejoyan barudak iki. Ju atuh ah. Ya. Nah, tempo. Mercon cap ayam jago asli Bandung. Eh, Kus. Anjir, kebenaran Kus. Si Maan jeung si saha si Uhay. Gimana sari ya? Ek ngabeberang tempo ye. Aing kebenaran ek ngajak maneh nyeungeut mercon bari ngabeberang. Gimana sih bukan agak mercon? Iya mak, mercon asli Bandung, cap ayam jago. Anjir. Nol sama yang mau orai. Cari ora siapa? Si eta mah anjing aya orai hejo ge ditewak caing ge. Di okon oke. Dikasih limbat siapa? Anjir, si Panji apa anu sok newak orai? Tah, anjir. Ayo ah, uang nyeungeut mercon ah. Ka mana anjing? Lah di mana? Ah, di eta we di nu aya saung bari Ning nu rada ieu. Mending gua ngabom lauk yap. Oh, yap yuk. Geus nama yo yo, ku aing bagi hiji ewang Ya, yo. teman tah hiji. Hiji ewang. Ya, dua tuh dua ewang bayu. Hiji ewang. Dua. Oke, loba Anjing keneh, meuli tah. aing ge isuk di bapak aing. Oh, engke aing minta heuh. Umur teuing Ayo lah. anjing coba duit. Anjing. Dak. Dak. Ka dieu. Katempo teh itu aya di okon. Ye wong sisienan, ayo. Nyet mah diomongin koplok. Misi kita. Diomongin. Moal keur kieu mah bejakeun kitu keur ngabuburit. Ayo lah gancang, Itu ayo. kangenan, itu kangenan. Heuh ya, Pak. Ayo lah. Itu lah mercon tahu lah. Tanggung jawab uing. Lebar aing mercon aing mah. Oke, eta loba angin lah maneh. Sok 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 sok. Ya tah. Hirup teh. Bah, tos gede. Pingsan sia mah. Bocor ge mah. Man, bener man. Cobaan sia. Ningali ieu lah. Nilai anjing oh. Hei, geus geus man. Ningali. Eh, ngaruas kieu. Ya tadi teh kita ngahakan naon, teh buat teh sungut teh. Itu. Eta sungut tadi sahur ngedar naon maneh? Kang, kunaon? Akang kunaon? Kunaon akang? Tadi akang teh ngala awi, akang teh ngaji geus sakedeung da arek buburit anu ngaruas ini perasaan saja karek. Tah Kang si eta Kang. Tah si eta Kang. Tah si eta. Aku Si Maan. Urang mah teu Kang tah Si Maan, ya Kang. Oh, sia. Apa yang kieu nya apa yang aing tadi kuat ngagoler tadi dia. Yo, Kang. Hampura. Da ngareuwas bieu teh nyata teh ngareuwas. Mohon. Kan ekspresi saya ketika Akang pingsan, abi langsung ratuk jantung, Kang. Oh, Ya, Kang, Jadi urang Akang teh. teh pembohongan. Mun aya naon teh si teh si ieu teh ditanggung. Oh, da Akang itu geus kabaca, barudak nu sok kaheureuyan Akang mah pasti barudak maraneh. Nah biasa mah mun Akang reuwas teh sok set cenah kitu. Ieu mah mata reuwas. Eta naon, Kang? Langsung pingsan. Anjing sia mah. Goblok. Orai. Orai bawa maan. Ah, ieu mah atuh Ini pingsannya mah kumaha tuh? Kumaha atuh euy? Atuh. Pingsan atuh euy. Pingsan ieu mah. Jeung seugeut deui marecon mah heureuyag deui. Anjing terudang ieu mah. Ya kan? Lima wadul, geus ayeuna mah wang wang nyeungeut mercon abdi lah. Wadul lah diopan mah tinggalkeun lah. Gua kemauannya. Ah, wadul ayo wang nyeungeut mercon lah. Sia mun tong kana anjing udah bepereuh. Tadi ada teh malah beung. Teu hirup. Kapan jeung kana beung sok. Tuh jeung kewe tem picing. Terus sok atuh buka. Tong di kana sakeun. Ah. Urang paneritan urang nu deket. Ah. Ah, tadi nu urang tadi nu urang. Eh, nu uing euy, aku euy, beak euy. Beak kan itu. Jeung kayaknya masuk urang meuli di mah urang. Meuli di mah. Ayeuna mah geus. Geus asar ngabuburit ah. Balik balik.